dibekali seekor kendaraan bernama buruk. Diceritakan dalam kitab Dardir Mi'raj, buruk itu kepalanya seperti kuda, atasnya putih, telinganya panjang, mukanya agak panjang seperti kuda, Bu. Kemudian kaki depannya pendek, kaki belakangnya panjang, punya buntut, persis badannya seperti kuda. Dibilang kuda tapi bukan kuda, dibilang bukan kuda tapi persis seperti kuda. Bayangkan sendiri deh, gitu ya. Bayangkan sendiri aja seperti apa itu buruk. Tapi satu kelebihannya buruk, dibekali sayap oleh Allah Subhanahu wa taala yang kecepatannya buruk itu seperti kilat. Maka berangkat dari Haram ke Aqsa itu enggak hitungan menit, Pak, cuman hitungan detik, sampai ke Aqsa. Sholat di Aqsa, dari Aqsa berangkat ke langit sampai ke Sidratul Muntaha. Di tengah-tengah perjalanan banyak sekali rintangan Rasul itu, Bapak Ibu. Banyak sekali godaan yang menggoda Rasulullah, sehingga Rasul di tengah perjalanan temu nenek-nenek yang udah tua. Ya namanya nenek-nenek udah tua, Bapak Ibu. Ketemu aki-aki, ketemu nenek-nenek, jalannya bungkuk, bawa tongkat. Kata Rasul, ya Jibril, man huwa Jibril? Siapa itu Jibril? Kata Jibril, Rasul, itu jangan kau hiraukan, itu adalah iblis laknatullah yang akan mengganggu perjalanan kita. Maka bacakan doa, doanya minta sama Kiai Jalal. Itu ya, nek minta doa non bae kena Kiai Jalal. Bisik can menang jodoh karena Kiai Jalal. Barang naon Kiai Jalal lagi can menang-menang pemajikan ge. Geus aya geus Bu pos bulis. Sok dipamer-pamerkeun bae dina status. Cok aing masih ieu. Pamer terus, Bro. Dibacakan doa oleh Rasul, ditemani oleh malaikat, maka iblis yang akan mengganggu tadi maka terbakar dengan doanya Rasulullah SAW, sehingga melanjutkan perjalanan kembali Rasulullah SAW dan sampai di langit pertama, terus kedua, ketiga, sampai dengan ketujuh. Tidak saya bacakan dari awal ya Bu ya, karena terlalu lama, waktunya sudah sebentar. Akhirnya ketika Rasulullah SAW sampai di langit yang pertama, bertemu dengan Nabi. Ayo Kiai Jalal ulah ngarokok bae, ngaluk bae, cecet nyaho bae, padahal mau teu apa. Aduh sejalal kena lagi sekali ya mah. Itu ya jahil kayak jahil ngabung keman bae tadi supaya bisa ngomong cenah. Aduh, hadirin yang dimuliakan Allah. Di langit pertama Rasul ketemu Nabi Adam alaihissalam, sehingga disambut oleh Nabi Adam dan seterusnya Nabi Idris, Nabi Yahya, Nabi Zakaria, Nabi Ibrahim. Semua para nabi yang menyambut Rasulullah itu membaca sholawat kepada Nabi, Pak. Jangankan kita manusia, nabi, malaikat, Allah saja bersolawat kepada Rasulullah. Maka kalau ada umatnya Nabi Muhammad pelit nggak baca solawat, ulah jangan harap mereka suka surga. Itu haput mau langsung surga mual, haput. Oh mau ibu-ibu mah, itu ngaran ibu-ibu, masya Allah, aing mah. Karena baca solawat, solawatan di idola hari rek pengajian, bareng dina mau sholat, habis sholat mah nggak pernah baca solawat, ya Bu ya. Sok maca sholawat Ibu. Sok sabaraha kali? 50. Mau bohong. Anyahoan sama bohong 50 cenah. Benar insyaallah. Bu, man nasiya sholatan alayya faka'annama nasiya salat faka'annama nasiyan tariqan ilal jannah. Sahawae jalmana anu poho maca sholawat kana Kangjeng Nabi, berarti eta jalma poho jalan kasur surga. Maka kula osok ninggalkan maca sholawat. Bener Bu? Awas. Jadi banyak baca sholawat. Sekali maca sholawat, Allah sholawat untuk kita 10 kali. Lamun orang 10 kali maca sholawat karena Kangjeng Nabi, dibalas ku Allah maca sholawat 100 kali. Lamun orang maca sholawat 100 kali,
dibalas ku Allah salawat urang 1000 kali. Lamun aya jalmi anu maca salawat 1000 kali cok Rasulullah, maka jasadnya haram disentuh api neraka. Tobo banyakin baca salawat ya. Itu ijazah kana kiai jalan baca salawat supaya non ngaranna barokah. Kiai datang karena kiai mah ngaranna ikram ngamuliakeun kiai. Ia mendatang karena kiai, karena ustad, karena ulama ngan moro ku gedang beureung sabungkus. Hewa Pengalaman. Batur ge mawas sudah 16 2 slok mah. Tergantung lihat itu. Deuleu kabeukina ieu kiai rokona naon? Lamun kabeukina rokok cakra atau bawakeun cakra, 5 mobil tapi cakra nya. Agora ieu mah Pak BPD lain nyinggung. Mari nyaho bae. Setelah sampai di langit yang ketujuh, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bertemu dengan Nabi Yahya alaihi wassalatu wassalam dan disambut oleh Nabi Yahya. Kemudian sampailah ke Sidratul Muntaha di arasnya Allah. Sesampainya di arasnya Allah, disambut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata Allah kepada mereka, kepada Rasul dan malaikat-malaikatnya? Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Masya Allah, Bu. Rasul tuh saking mulianya manusia disambut Allah dengan lafaz dan kalimat yang luar biasa sejuknya. Masya Allah. Akhirnya apa kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Rasul menjawab, asyhadu alla ilaha, saya bersumpah kata Rasul, tiada Tuhan selain Engkau ya Allah. Dan Allah menjawab, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nih antara dialognya Allah dengan Kangjeng Nabi yang sering kita baca pada waktu kita sholat saat tahiyat. Maka sholat itu Bapak Ibu anggap kita sedang berdialog dengan Allah. Maka kalau sembahyangnya cepat-cepat, ayat sholat anu gua gancangan teh sholat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Karena ge sujud geus nangtung deui bae. Masyaallah. Ieu sholat doang kotok keur nyatu. Sholat doang kotok kernyatu. Ayo gitu sholat na aya. Loba. Buru-buru teh sholat na aya. Ya Allah Rabbi. Basicnya begitu naon ngaranna keur takbir. Biasana anu sholatna anu buru-buru teh begitu takbir ingat dengan sesuatu. Sesuatu yang ketinggalan, sesuatu yang memang kita lupa. Begitu kita sholat baru ingat. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Jam tangan aing katinggalan di kamar mandi. Nek batal sholat, heman, ada sholatna gagancangan. Kunaon? Kujam jeung dompetna katinggalan di kamar mandi. Lah, dompet ngan isina kertas doang, duitan ge hese amat. Oh, henteu Ustaz. Jimatna loba dina dompet, wapak segala macam. Mata dia orang sok ngingungan wapak dina dompet, jadi si kahitutan. Iya mau wapak dina dompet. Arab tulisanna barang kepecusan, celedut be kapuakan be Arab. Aduh. Awas lain marah karena usah jalan lima lain. Usah jalan lima lain. Hadirin yang dimuliakan Allah. Disambut oleh Allah. Dan pada saat itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika bertemu dengan Allah, lalu Allah memerintahkan kepada Jibril dan Mikail alaihissalam untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Maka di dalam Al-Quran surat Al-Isra ayat yang pertama tadi, linuriyahu min ayatina, Allah subhanahu wa ta'ala memperlihatkan tanda-tanda kebesarannya. Seluruh kebesaran Allah pada saat itu
diperlihatkan oleh Allah kepada Rasul, dan namanya tamasya religinya Rasulullah SAW. Kenapa Rasulullah dipanggil ke Sidratul Muntaha Bapak Ibu? Karena pada saat itu Bapak, Rasul tuh lagi sedih. Sedihnya luar biasa Kanjeng Nabi Muhammad itu Pak. Sedih kenapa Bu? Sedih karena telah ditinggal istri tercintanya bernama Khadijah. Sedih Kanjeng Nabi Bu, ceri. Duduk nyender di hijr Ismail. Sabari kekedengan tela mencak urang tema, cak urang rangkas, cak urang karang bolong mah kekedengan. Duh ari jelema di dieu mah teu nyaho. Gogoleran. Gitu. Gogoleran eta Kanjeng Nabi di hijr Ismail. Begitu keur gogoleran Kanjeng Nabi datang Jibril jeung Mikail. Kunaon eta Kanjeng Nabi gogoleran di hijr Ismail, lamun cok bahasa orang Tanjung Raja mah keur gegana. Naon eta gegana? Gelisah, galau dan merana. Sedih karena setelah ditinggalkan istri tercinta bernama Khadijah. Karena dilihat oleh Allah, nih kekasihku sedang sedih, maka Allah panggil Muhammad, undang Muhammad, sampailah menghadapnya, namanya bertamasya. Allah memperlihatkan tanda-tanda kebesarannya, yaitu Allah memperlihatkan keistimewaan dan keindahan surga dan kepahitan, kesakitan serta kepedihannya nerakanya Allah. Begitu sampai di sana Rasul, kata Allah kepada Jibril, Jibril bawa tuh kekasihku. Kemana ya Allah? Bawa kekasihku melihat keindahan surga. Akhirnya Rasul dibawa ke surga Pak. Dibawa ke surga sehingga melihat keindahan dan keistimewaan surga. Masya Allah, di surga itu ya Allah, yang luasnya seperti luas langit dan bumi, tidak ada batas seluas mata memandang. Nikmatnya sangat luar biasa. Yang laki-laki dilayani oleh bidadari-bidadari cantik. Masya Allah, kata Rasulullah, orang-orang yang soleh Pak, hidupnya soleh di dunia, taat kepada Allah, taat dan istiqomah kepada sunnahnya Nabi, di akhirat jaminannya surga, dan di dalam surga sudah dilayani oleh bidadari-bidadari yang cantik bagi laki-laki. Lalu untuk perempuan apa Pak Ustadz? Untuk perempuan itu nanti diladeni oleh kadadari. Masya Allah. Oh Pak Ustadz, kadadari mah aya gengen bidadari. Bo, yang penting ibu jadi perempuan soleh, jadi pamajikan, jadi awewe anu solehah, jadi istri yang solehah. Insya Allah nanti di akhirat ibu jadi bidadarinya suami ibu di dunia. Alhamdulillah. Oh, ari kitu mah bidadari kula Pak Ustadz engke di akhirat, atau pamajikan kula di dunia. Pamajikan orang anu di dunia nyaeta lah bidadari orang di surga na Allah. Gitu. Mantap kudu hade ka pamajikan mah Pak. Di dunia na kudu hade supaya engke di surga pamajikan orang tengah ladenan salaki batur. Ya, lamun di dunia ieu lalaki salaki ibu, salakina ibu sok naon ngaranna nyaleweng. Ya, ulah diladenan ke di surga Bu, ulah dipailu. Sabodo amat dia, mu abur ka ditu ulah deket-deket ka aing. Bu eta kitu sedih amat itu kitu nyapanya. Sedih itu kitu itu sedih. Sedih lamun asup surga, tapi insya Allah umatnya Muhammad pasti masuk surga. Amin. Umatnya Nabi Muhammad mah walaupun ajarana anu terakhir, tetapi masuk surganya lebih awal Bu, insya Allah. Ulah sieun Pak ulang tasuk surga, tapi
asup surga ge kanu anu daek salat. Ieu mah hayang masuk surga salat mati lok bolongo. Wai. Aing hayang asup surga dia goblok. Asup surga ti mana datang nah hapuk dia mah salat ge tilok. Gitu. Salat tilok naon tilok hayang asup surga cenah. Yang masuk surga itu umatnya Rasulullah. Tetapi umat Rasul yang mana? Yang taat kepada Allah dan yang istiqomah kepada sunnahnya Rasulullah. Yang yang asup surga sunnah Nabi teu dilakukan. Naon sunnah Nabi anu kudu dilakukan? Seueur Bapak Ibu. Seueur sunnahnya Nabi teh. Lamun lalaki pertama sunnah Rasul yang gak lepas 24 jam apa? Jenggot. Ya. Sunnah Rasul ngingu janggot eta ieu mah kumis dicukur jenggot dibersihan cenah hayang jadi umat Rasul miara jenggot baik ya henteu aya 2 lembar mah cenah jenggotna ku aja teu dicukur mah Ustaz jar jenggotna ge ngan 2 lembar isin teh nih cirinya umat Rasulullah SAW yang juga sunnah 24 jam pakai peci mah sunnah tapi bisa dilepas waktu sare mah diuculan pecina bener Pak pakai sorban sunnah cirinya malaikat pakai sorban mata lamun aya nu ningali nu make sorban ieu lain lelegegeun ustad dan lain tapi ngalap sunnah karena al-amaim simul malaikatin al-amaim simul malaikati al-amaim cirinya malaikat itu pakai sorban sunnah pakai sorban kayak balik video kayak kabeh sasorban kabeh ya insyaallah ya insyaallah balik video sasorban kabeh ari nu geus boga sorban teu dipake eta aduh balai kun matad 2 sorban orang dinggo biasana bosa jala sorban atuh ngelingker dina awak ieu mah henteu make sorban sunnah tapi henteu 24 jam diuculan sasamping sunnah henteu 24 jam anu sunnah 24 jam mah jenggot Pak cok Kangjeng Nabi kitu mantap anu geus boga jenggot ulah dicukuran nya karena kieu cok Kangjeng Nabi amun anu jenggotna dicukur ngingu kumis maaf ya ka palurah kumisan soalna ya laju ke marah bae ka pula mal diondang deui nya cok Kangjeng Nabi kieu bo ari umatna Nabi mah ngalap sunnah kana Kangjeng Nabi teh hiji kudu ngingu jenggot kumisna dirapihkeun lain dicukur dirapihkeun diipiskeun ingu jenggot karena para sahabat para nabi kabeh ge para jenggotan kabeh jadi walaupun eta jenggot 2 lembar kudu diingu nya oleh isin puanjang teh 2 lembar nyampe ngagambay katana naon diingu soalna kieu Bapak Ibu ari anu kumisna dicukur jenggotna kumisna diingu jenggotna dicukur eta cok Kangjeng Nabi jelema majusi pengikutnya siapa? Pengikutnya Fir'aun maaf palurah apa sih iya mah fakta kayak lain ngabobodo bener ya mah ya. Siapa Fir'aun? Orang yang sombong kepada Allah yang ngaku Tuhan cok Fir'aun naon ana rabbukumul a'la saking sombongna sampai ngaku Allah ana rabbukumul a'la cenah cok Fir'aun saya adalah Tuhan yang maha tinggi ya si tolol tamantak lamun anu jenggotna dicukur kumisna diingu sampai doang galengan eta pengikutna Fir'aun ampura ya palura lain nyinggung kumajing cok pamajikan palura puku eta pemanisna Pak Ustaz pemanisnya itu ya jangan kau cukur kumismu cok ibu lurah ya Allah ya Bu ya ini sunnah Kangjeng Nabi ingu jenggot kumis diipiskan jenggot diingu tapi kata Rasul jenggot itu jangan semau-mau ngingunya
begitu dikepel ku urang ieu jenggot geus ngaleuwihan ieu kana kepelan kudu dipot. Ulah sampai ngagambay mentang-mentang cok Ustad Muheri ingu jenggot, akhirnya diingu jenggot ngagambay ka handap sampai di kalabang teh jenggot dong pepi, aduh belai kun Ustad ya. Awas si Ustad Jalal kumis eueuh jenggot eueuh dah lauk bayong hampura ieu mah masyaallah. Ulah marah kayak anu marah deh kana kula gara-gara ngomongkeun Ustaz Jalal lauk bayong bapana marah bae ka kula teu tos daya teh geus bae aja masyaallah laukna nu paeh eta insyaallah. Hadirin yang dimuliakan Allah, di dalam surga Rasul melihat keindahan-keindahan surga dan manusia yang ada di dalam surga itu luar biasa nikmatnya, sehingga Rasul bertanya kepada Jibril, ya Jibril, itu umatku yang ada di dalam surga, kenapa kok dia masuk surga? Itu Rasul, kata Jibril, umatmu yang soleh dan umatmu yang soleha, maka jaminannya itu ada dalam surga. Maka ada surga, di dalam surga itu ada surga namanya Firdaus, surga yang paling tinggi, Masya Allah, surga yang paling tinggi derajatnya surga. Siapa, kata Rasul, itu ada penghuni surga Firdaus. Kata Jibril, Rasul, itu umatmu yang di dunia suka melakukan sholat duha 20 rakaat. Masya Allah, yang suka sholat duha 20 rakaat dawam, tapi duhanya ya bukan cuman sapoe doang sholat duha 20 rakaat isuk jam seterusnya mah henteu hayang asup surga Firdaus cenah teh si Polongo. Teu dituna teh tolol ya kan, hayang masuk juga Firdaus ngan sholat duha 20 rakaat ngan sapoe doang kadituna mah henteu. Masya Allah, bukan begitu maksudnya. Banyak amalan-amalan yang harus kita lakukan untuk kita menempati surga Firdausnya Allah itu, hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian Rasul diperlihatkan neraka Allah, dan di dalam neraka itu banyak manusia, di antaranya di dalam neraka itu isinya perempuan semua. Tuh Bu, di neraka eta Bu isina awewe kabeh. Ari lalaki henteu saeutik oreng, loba oreng mah. Cok Rasul kana Jibril, eta di neraka kunaon koceak jengek ngajerit paratan langit ngajawab paratan jagat, eta isina bikang kabeh kunaon ya Jibril? Cok Jibril Rasul, eta umatmu, umatna Kanjeng Nabi, awewe eta anu di dunia na anu kupur kana salaki, anu kupur ka salah, anu ngalunjak ka salah, anu nyaluta kana salah, ngalunjak dong eta bikang. Ayah, apa? Tolong ambilin BH mamah sih. Hai si Polongo tolol dia. Nitah eta ngaranna. Nitah kita ngalakeun BH cenah. Bapak, lamun di dieu mapan seueurna bapaknya. Walaupun dahar jeung naon ngaranna gegesek. Ya, tapi alhamdulillah masyarakat di Saputra ini panggilan ama suaminya penuh dengan kasih sayang. Ayah, papa, pipi, ya kan? Ayah nu nyelok pipi kan? Ayah nu abi gitunya. Ayah anu papa, ayah anu ayang. Abah. Kabane abah di dieu abah. Ari kitu. Kok dileuweung amat. Ampun, hampurannya Pak Lurah. Panggilan itu Bu, Pak, ikuti sunnah Nabi. Nabi kan suri tauladan yang baik buat kita. Panggilan kepada istri,
ikuti sesuai dengan anjuran Nabi yang sudah diajarkan oleh Nabi. Apa? Nabi manggil istrinya nggak ada yang panggilan mama, yang manggil nama pun nggak ada. Itu Nabi panggilannya kepada istri ya Humairah, ya Humairah. Eta kana pamajikan Rasul 9 pamajikan anu nyeluk ngaran Khadijah ka dia teu doang di Sinar Jaya di dia kana pamajikan maklum teu dibere keur peuting mabok kana pamajikan dia Fatimah ka dia Fatimah ka pamajikan ambek doang parete tadi nu sambutan ambek bae kan ampura parete kena deh bae parete tadi ya ambek bae teu naon ambek ge bagus eta kritiknya membangun luar biasa semangat luar biasa sambil ambek-ambekan teh orang macam diberikan kopi meureun eta parete ambek begitu insyaallah ya. Panggilan ama istri itu mesti panggilan yang mengikuti ajaran Nabi. Humairah balik ti dia bo lamun salaki ibu nyeluk Humairah ulah diledekan ya Pak ya pulang dari sini karena Abah Suhaya karena pamajikana Humairah cok pamajikana halalalalalala geus bapak dia ulah kitu bapak dia ai ieu pamajikan Abah Suhaya kaleh kitu geus diomongan kaleh kitu salam ulah poho bapak balik di pengajian salam ya bisik dibiasakan membiasakan sunnah-sunnah Nabi. Pulang dari mana saja salam. Bo, suami pulang dari mana saja kalau ibu pengen punya pahala cium Hajar Aswad, cium tarang salaki. Balik di mana wae? Balik di leuweung tos motil kopi. Ketok pintu, assalamualaikum Humairah. Cok Abah Suhaya, waalaikumsalam. Cok pamajikana langsung celongok cium tarangna sakali. Berarti ibu nyium Hajar Aswad satu. Alalalalalala cok ibu na bau sireum, bau sireum, bau sireum. Cena hayang boga pahala nyium Hajar Aswad bo, ya bau sireum cina bau karet, terus bau segala macam. Maklum tos nggak naon ngaranna nyadap karet balik ti leuweung karet tos nyadap bu bolokot teh nya ketok pintu ti pintu dapur biasana lamun ti kebon kan lewat panto di tukangnya lewat pantu tukang ketok assalamualaikum waalaikumsalam cok pamajikana barang ieu mah ngetok pintuna tiap hati hareup karena di rumahnya nggak pernah ada ucapan salam selama rumah tangganya. Begitu pulang pengajian ini diterapkan diamalkan di kehidupan sehari-harinya. Begitu di kebon tok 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 assalamualaikum waalaikumsalam cok pamajikan di tukang ceng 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 aya semah cenah di hareup aya semah cenah cok si goblok ge teh wae tolol barang dibuka eta panto ku pamajikan geus cecok ibu geus mabae ceng ulah aceng geus mabae mah semah dong nama ieu mah mau rezeki mau duit dia dong aya barang dibuka eta panto ai cenah jadia cenah goblok ai ieu pamajikan nu kitu pamajikan kupur pamajikan laknat nyalutak dong gasalah kitu wae awas we pamajikan nu kitu bisik aya nu kitu Pak Abah Suhaya nya lamun aya pamajikan anu nyalutak ka salaki anu teu taat ka salaki tuker tambah tukerkeun tuker tambah kunaon kitu sieun amat palura tapi hari ibu lurah mah ento ibu lurah mah taat ka salaki diperhatikeun bajuna digosokeun arek Jumatan pakaian salaki geus dipilihkeun anu bajuna bodas nya kitu tuh pamajikan anu solehah eta ngaranna bo ya pamajikan anu solehah masih gak gitu tahu kebiasaan suami ya dia mah henteu salaki rek digawe ngagosok baju sorangan nyeusuh sorangan nyieun kopi nyeduh sorangan nyeduh awak sorangan maksudnya nyieun kopi nyeduh kopi sorangan hees sorangan aduh boga pamajikan teu sare boga pamajikan ari kitu mah geus palurah tuker tambah pamajikan kitu mah tukerkeun ya
Ari pamajikan anu soleha mah Bu harus tahu adat dan kebiasaan suami. Kalau hari Jumat ya Bu ya, sunnahnya kalau mau Jumatan pakai baju yang warna putih. Siapin baju untuk Jumatan suami warna putih. Kalau suami Jumatan pakai baju warna hijau hitam, ditegur, Bapak ya, kata Pak Ustadz Muheri juga kan sunnahnya sholat Jumat itu harus pakai baju yang warna putih sayang. Sampai dicium dah. Aduh, sejuk Bu, salah hari gitu mah sejuk. Iya mah lain disiapkan tapi sabari bobokis teh tak baju dia bisa naik Jumatan tak baju nak mabur. Ai ieu pamajikan doang kitu disepak penjumburna ge. Ya Allah Rob. Ayo kitu pamajikan aya. Iya lamun bapak-bapak Jumatan sok disiapkan baju dan tok. Oh iya. Bu, Ibu, sok dibelikan bedak ku salaki osok. Atuh paingan teu diropea ku pamajikan bapak. Ari bapak teh teu bisa ngabungakeun ka pamajikan. Pamajikan teh kudu dibungakeun Pak ibadah. Ngabungakeun ka pamajikan teh meulikeun wadak anu mahal 400.000 bedakna. Naon bedak anu 400.000 MS Glow ngaranna. Supaya naon ngaranna beungeutna eta klimis glowing Awak itu lain bagus putih awak itu. hati Bu arcok ieu Pak Ustad cenah beungeutna mah bodas tapi awakna hidup. Kang papan catur ya. Aduh Bu. Osok diperhatikan ku salaki osok. Tilo. Ai ieu salaki. Kituan amat. Perhatikan istri itu karena memperhatikan dan membahagiakan istri adalah salah satu sebagian nilai ibadah kepada Allah. Sebagian nilai kita suami kepada Allah adalah memuliakan istri. Ulah sok dikebugan pamajikan mah bapaknya marah samarah-marahna ulah sok ngeplek ka pamajikan mah. Kok mau bari nincak bari nyepak. Aduh ai insyaallah. Bo, aya salaki na sok ngagebug aya. Teu aya di dieu mah di masjid ieu. Barang di imah kejo eueuh nanaon eueuh muka sangku eueuh nanaon ngan aya gesek doang. Bangsat doang ieu pamajikan aing. Ka mana ieu pamajikan aing? Oreng mah keur kikieuan boy make HP. Keur chattingan jeung keur video callan jeung rerencangan jeung besti-bestina. Aduh. Di ditu eta mah di ditu dipakurun. Lain di dia. Di dia membarager pamajikan ge solehah kabeh. Oh, coba gitu tempo gua di PPPD tuh. Oh, galulis. Kuari galulis ya bareng ka imah mah bokelek. Aduh, aing masyaallah. Ento di ditu dipakurunnya. Di dia mah masyaallah rek ngaji gelis, rek kondangan gelis, ya sarereungit. Aduh, masyaallah. Oh, mau ya mah ibu-ibu di dia akan loba doang sigana aparat-aparat desa ya doang ya. Ya, insyaallah. Galulis eta aparat-aparat desa kula nempoan aparat desa Sinarjaya mah. Oh, masyaallah galulis amat kitu ke dieu. Pamajikan batur. Ari pamajikan aing rombeng cuy. Goblok. Masyaallah ulah kitu Pak Lurah. Biasa kok kalau apa namanya rumput tetangga lebih hijau itu biasa. Biasa. Ya, yang penting iman insyaallah kuat. Walaupun nampo pamajikan batur gelis, alhamdulillah. Walaupun pamajikan aing rombeng ge budak, masyaallah. Yang penting mah hirup gitu nya. Allah karim. Hadirin yang dimuliakan Allah. Jam sabaraha ieu? Hah? Gas 5 menit teh nya. 5 menit deh, karena orang rek istirahat sakedeung tidinya mangkat teh ka melongon. Insyaallah mudah-mudahan amplopna gede ti dieu. Soalnya kamari tadi gede teh ka Mang ti Indrawangi begitu dibuka amplop 2 juta. Coba. Alhamdulillah ya 2 juta. Kore mah ngabohong. Sugan berarti dia malumi gitu nya. Hadirin yang dimuliakan Allah. Inti daripada Allah panggil Nabi,
Intinya Allah undang Rasul adalah mendapatkan perintah yang namanya sholat. Betapa pentingnya perintah sholat sehingga Allah langsung panggil Nabi. Selain daripada menghiburnya Nabi, dan Nabi mendapatkan perintah yang sangat mulia, yaitu perintah sholat. Sholat. Sehebat apapun kita, sebajing-bajingan pun apapun kita, tukang mabok sholat, tukang nipu sholat, tukang nyabu sholat, tukang kawin sholat, tukang nyandung sholat, tukang naon baige ya kudu sholat. Ulah osok ninggalkeun eta kana man taraka sholatan muta'ammidan faqad kafara jihar. Sahawe jalmana anu ninggalkeun eta kana salat, maka dicap ku Allah sebagai orang yang kufur, orang yang kafir. Karena cirinya antara orang kafir dengan orang muslim yang membedakannya adalah mantak lamun orang embung dibejakeun jelema kafir eta kudu sok daek kana salat pinuhan masjid jeung naon masjid digedean ari isi nama eueuhan jeung naon ngagedean masjid ngababagus masjid ari isina teu ayaan geus pinuhan bae heula masjidna. Kabeh ieu jamaah masyarakat Karang Saputra lamun bapak-bapakna salakina daek ka masjid insyaallah pinuh. Bu, ingatkeun ka salaki lamun lalaki mah eta afdol salat berjamaah di masjid kecuali dalam keadaan uzur. Afdalu salatil fardi fil masjidi wa afdalu sholati sunnati fil baiti. Cak Rasulullah, afdalna sholat berjamaah tah di masjid lamun lalaki, jeung afdalna sholat sunnah mah eta di imah bagi laki-laki. Mantap oge lamun aya ieu masyarakat Karang Saputra Palura Pak BPD mas bapak-bapakna teu daek ka masjid titah ganti make mukena nya ulah sasamping ulah sakopea titah make mukena titah di imah bae make mukena jadi bikang nya bener Pak, awas ieu berarti nggak sukses nih peringatan Isra Mi'rajnya kalau nanti maghrib jamaahnya nggak ada. Cok Pak Ketua DKM tadi ngen limaan, jadi ngen aya limaan doang, opat tiang masjid hiji anu adan jeung imam jeung jamaahna isina ulah sampai gitu. Insyaallah ieu mah batas ieu mah bakal rame ieu Masjid Al-Falah ku masyarakat Karang Saputra komo bari jeung anu adan Palura mah di Masjid Karang Saputra luar biasa ya. Barang ke nek maghrib mulai anu Palurahnya ya, Pak Lurahnya dedet mau motor dinas make samping make kopea sasorban ya tadi geus dibejaan sorban eta sunah lamun geus boga sorban ulah disaratemkeun dina lamari bae kudu dipake dibere sorban disesepkeun bae di lamari kita ngendog meureun ta sorban dipake sorban teh karena sunnah menang pahala sunnah. Sore-sore geus leumpang Palura ti imahna ka masjid calik ti heula pangharupna barang waktu adzan Mang Abbas masyaallah Allahu akbar cok Mang Abbas diintip ku BPD sah nu adan eta lurah cenah ngintip doang orang mah BPD ge ngintip doang ka masjid hewa itu ka masjid BPD jadi imam jadi muazin tentunya makmum jadi makmum makomo ya insyaallah ya batas dia mah subuh kayak insyaallah Pak Lurah insyaallah ya subuh ya kayak bakal ada mana panggilanna ya insyaallah gitu di imah adana di imah Pak Lurah ya insyaallah Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah ya. Inti daripada itu
sholat jangan sampai ditinggalkan. Sesulit apapun kehidupan kita, sholat jangan ditinggalkan. Sesusah apapun, sholat jangan sampai ditinggalkan. Ya, punya hutang banyak, jangan lari-lari ke dukun, larinya ke Kiai Jalal. Kan udah ada di sini. Ya lain promosi ya Kiai. Memang iya ker memang waktuna kurang ker diangkat darajatna. Tapi ulah po bagi kayak upeti. Iya, baik kai. Mentaan mau kena kiai bagi cuma upeti nak. Coy dia lagi barang-barang merek kai. Hebat. Kalau punya masalah, seberat apapun masalah, ibu, ulah sok datang ke dukun, datang ke ajengan, datang ke kiai, minta doa. Karena dibolehkan oleh Kanjeng Nabi oke. Dalam suatu riwayat Nabi pernah bicara kepada sahabat, ketika sahabat izin kepada Rasul, ya Rasul, saya boleh izin untuk meminta doa kepada mereka? Boleh. Siapa yang dipintakan doanya? Para alim, para ulama. Dibolehkan oleh Rasul. Artinya ketika kita datang kepada para alim, datang kepada ulama, niatnya silaturahmi, niatnya minta doa, ulah minta nanaon. Awas, karena kiwari mah loba nunaon ngarana yang memanfaatkan situasi. Ya, orang sudah susah, orang sudah sekarat, malah begitu dia datang dipencet sekalian dicekek, begitu minta maharna sekian, beraha Kiai 20 juta, bedus 20 juta, mal amat laju, ya gitu. Soalnya orang ayah cerita Kiai, ayah hiji ulama boloon tidak bisa ngaji, tapi disebutna ulama, paling mah bohong. Sangarana Abu Hawak koreng matana. Iya ngaran hiji ulama ngarana Abu Hawak. Ibu Abu Hawak ibu gak pesantren, padahal mah tak bisa ngaji, buka pesantren tapi temannya tak bisa ngaji, santri seueur. Iya poe semah datang, begitu semah datang minta doa, dibere doa na, wiridana dibere. Hiji waktu ayah ibu-ibu reneh jeung salakina datang, kunaon ieu salaki jeung pamajikan nu kereneh, hutang naloba kabulit ku hutang, imah bocor anak lehoan beas teueuh di imah sabiji-biji acan. Datang kana Abu Hawak, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cok Abu Hawak, ayeuna dia ayeuna budang kieu gede boy ayeuna ieu cenah Abu ya naon ieu kula boga hutang, kumaha carana ieu hutang bisa lunas? Cok Abu Hawak, gampang, nu penting fulus. Oh, minta mahar ti heula awaring mah. Ari beureuh kitu kudu aya mahar heula nya ari kitu mah nya. Lain gawe heulan karep dibayar. Sabaraha cenah maharna? 100.000 jebret dibere eta ku ibu-ibu nu kereuneuh. Ayeuna naon? Iya ibu boga hutang. Hooh, hayang lunas hutangna, hayang. Ya, cenah amalkeun amalana wiridana. Naon wiridana? Ya kaliru, ya katipu, ya kaliru, ya katipu. Diamalkeunna 1000 kali. Sabaraha penting? 40 poe, 40 penting. Beuh, ieu Kiai Jalal. Teu kira-kira mere amalan ka batur. Ya kaliru, ya katipu, ya kaliru, ya katipu. Balik ieu si awewe tadi, Bu. Begitu nepi ka bumina, nepi ka imahna. Ngawirid 40 poe 40 penting. Ya kaliru ya katipu, ya kaliru ya katipu sampai 40 penting, tapi hutangnya tak kunjung lunas. Balik deui ieu si awewe tadi si bikang jeung salakina. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Karena Abu Hawak dewe datang. Maklum Abu Hawak lamun dibere duit hejo matana. Iya Kiai, kunaon ieu ngaranna wiridan teu manjur. Atuh cenah dia mah goblok, ari hutang hayang lunas mah dibayar tolol. Lain wiridan. Pinter Abu Hawak, Masya Allah. Jawabnya singkat.
Maka oleh karena itu Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, seberat apapun masalah kita, jangan datang kepada makhluk, datangnya kepada pencipta makhluk, datangnya kepada Allah. Zikir yang benar, zikir maka Kiai Jalal lamun mere zikir nu benar, mere wiridan ijazana nu benar, bisik salah teka bawa edan. Soalnya loba zaman kuarinya itu, apalagi sudah banyak-banyak modus dan lain sebagainya. Ini mohon maaf ya, jadinya jangan ngotorin Kiai hikmat, mantap kamari kurang ditawaran. Kiai lamun rek ngasakeun hikmat mah dibawa kurang, di Pandeglang ngebadeg, di Ciomas aya urang datang kana Haji Umar, Kiai 1000 naon ngaranna 1000 apa? Kiai 1000 hikmat eta mah. Cok kurang dianter, tenang bae supaya naon ngaranna sakali ngagebrag eta tembok imah rabul jelema mawa halu nek mentungan. Orang para Kiai Jalal, oh cenah Kiai mun semoga duit tuh Kiainya insyaallah. Salat jangan dilupakan, sabar, wasta'inu bisabri wassalah, sabar dan salat, insyaallah dengan sabar dan salat hidup kita berkah. Mau kaya, salatnya kita perbaiki, mau berkah hidupnya, perbaiki salatnya dan banyak baca sholawat. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, yuk kita sama-sama berdoa kepada Allah ya, mudah-mudahan doa kita diijabah, doa kita didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hidup kita akan menjadi berkah, amin ya rabbal. Sama-sama Bapak Ibu ya, kita sama-sama ya. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Ayo bareng-bareng. waghfir lana dzunubana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Ayo bareng-bareng deh sekali dia. waghfir lana dzunubana. Sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu tabarak wa ta'ala an sadatina ashabi Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan zakirin hamdan hamidin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru wa lakal mulku kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azami sultanik. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah wa na'udzubika min syarril 'aqibati wa su'il khatimah. Nas'aluka ya Allah ya qadiyal umur wa ya syafis sudur kama tajiru bainal bukhur in tajirani min 'adabis sa'ir. Ij'al ya Allah hada jam'an marhuma wala tafarqun marhum. Allahumma inna nas'aluka huda wa tuqa wal afaf wal ghina wal istiqamah lil ibadah. Allahumma barik lana ya Allah fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana ya Allah dzunubana waghfir lana ya Allah dzunubana. Allahumma barik lana ya Allah fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana ya Allah dzunubana waghfir lana ya Allah dzunubana waghfir lana ya Allah dzunubana. Ij'al ya Allah hada du'a minna wa minkal ijabah
وهذا الجهاد وعليك تكلان لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا يا الله إننا سمعنا منادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا يا الله وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. Kurang lebih mohon maaf pada Allah, mohon ampun kalau ada kata kalimat yang menyinggung perasaan Bapak Ibu. Sekali lagi saya mohon maaf pada Allah, saya mohon ampun. Saya tidak punya niat untuk melukai perasaan Bapak Ibu, tidak punya niat untuk menyinggung perasaan Bapak Ibu. Itu semata-mata lisan saya yang salah. Karena lisan tak bertulang ini maka tidak ada lagi obatnya kecuali ucapan mohon maaf. Saya kira itu yang dapat saya sampaikan. Saya akhiri, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.